Oh. Jadi sia sia nya nu nyokotan eta hasil tatanen patani. Hah? Ayeuna keneh sia ku aing ditumpul ludeskeun sia. Lain. Aing Karman. Aing cikeneh geus nyokotan hasil tani warga aing. Aing Karman asli lembur ieu. Ieu tatani hasil panen menang nyokot di markas gerombolan. Markas gerombolan? Di mana eta teh? Di wilahan Langkob. Kabeh hasil tatanen aya di ditu. Tuluy, aya naon deui di ditu? Jeung kabeh barudak parawan nu dicalulikan. Kabeh disekap di markas gerombolan. Hah? Jeung barudak parawan? Nya. Anak aing bawa aya di ditu nya. Nya. Hei, hei, hei. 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 Ya, hei. Apa ya, hei?